A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu 'alaikum hafadha hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Allahu a'lamu bimaradi wa huwa lan utawi Allah al-qahiru iku kang ngalindhi mustalian halika ngaluhuran fauqa ibadi dalam sadukuring pirang-pirang hamba Allah lan ngutus ya Allah ing atase sira kabeh ing malaikat hafazah teing pirang-pirang malaikat kang ngaraksa amal-amal hamba malaikatan tegese pirang-pirang malaikat usia malakum kang hitung-hitung ya malaikat ing pirang-pirang amal sira kabeh hatta idza jaa ahadakumul maut malah tatkala tekaing salah sawiji sira kabeh apa mau tawafat sumaka ngawapatkeun hu ing ahad fikiratin tawafahu lan ikut tetep ing dalam kiraat sawiji utawi lapan tawafa rusuluna apa pirang-pirang utusan ingsun sadaya al-malaikatul muwakkaluna biqabdil arwahi tegese pirang-pirang malaikat kang den wakilan kabeh kalawan kang den wakilkeun kabeh kalawan ngagenggeming pirang-pirang ruh wa hum utawi rusuluna iku la yufarrituna waranana pepeka ya rusuluna kabeh yuqassiruna bima yumarun tegese PPK ya rusuluna kabeh ing dalem barang kang den parentah ya rusuluna summa ruddu ilallahi maulahumul haqqi ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Allah lambi maradi sumarudu kari-kari dan balikan ya khalqu ayil khalqu tegese makhluk ilallahi maring Allah maulahumul haqqi dadi gusti ning khalqi malikihim tegese kang ngarajaan ing khalqi il hakikang hak sabiti tegese kang tetep al-adli tur kang adil yujaziyahum derpenenta ngabales ya Allahu min khalqi ala eling lahul hukmu ikut tetep kada Allah ta'i hukum al-qadha tegese putusan nafizu kang nembus pihim dalam khalq wa lan utai Allah asraul hasibin iku kang leuwih age-agene wong kang hisab kabeh yuhasibul khalqa kullahum itu tegese ngahisab balik ngahisab ya Allah ing makhluk sakabeh khalqu bi qadrin isbinaharin dalam kira-kira saparo awan min ayamid dunya kang tetep saking pirang-pirang dina dunya li hadisin bidzalik kana ngalirik hadis kalawan mangkono-mangkono hasibul khalqa kullahum bi qadrin isbina kul ayat ieu mah ngalanjutkeun ayat anu kamari nomor kahiji cek kamari wa indahu mafatihul gaib di Gusti kunci-kunci gaib
ilmu gaib eueuh nu boga jeung eueuh nu nyaho kecuali nu maha gaib Allah subhanahu wa ta'ala. Hiji. Nomor kedua, wa huwal ladzi yatawaffakum bil lail. Allah anu ngaheeskeun ka urang ti peuting. Dikaluarkeun ruh tamyiz haju dihudangkeun deui ku Gusti Allah. Summa yab'atsukum fi tiberang dihudangkeun. Urang digawe wa ya'lamu ma jarahtum. Allah nyahun kana naon nu ku urang dipigang. Hirup urang sare hudang gawe sare hudang gare sare hudang gawe kitu bae datang ka ira liyuqbo ajalum musamma datang ka aja kabeh geus aya dokumena ajal urang dek dipiheulaan ku gering heula dek henteu dek dibere sugih atawa susah geus ngabogaan dokumen ajal kabehan ngan nu nyaho satungtung rizki urang aya keneh nu bakal asup ka jero beuteng berarti can datang ajal urang sakitu bae ke di mana-mana geus eueuh rizki urang saep ajal urang datang jadi berarti ieu urang teh hanya menyempurnakeun ajal sare ti peuting udang ti berang gawe ieu teh hanya muru kana ajal. Urang teh keur nyampurnakeun ajal tinggal sabaraha deui. Nu jelas nu geus umurna bangsa 60 70 moal kebal deui tah. Dijamin moal bae geus. Nu mantak teu layak aki-aki kudu ngabonceng si embak. Bloon tah mah aki-aki. Teh nyaho ka kuburan tah mah si aki-aki. Nurug cupu tah mah budak. Teu pantes aki-aki kudu nonton TV keneh bae. Teu pantas. Geus deukeut jasa ka ajal. Nyana geus sok ngomong be babaturan mah geus paraeh kabeh tinggal kula doang. Nyana geus ngomong kos kitu tah. Kos kituna mah sadar. Tapi nyana teu sadar mun nyana ngalobakeun maksiat keneh mah boloon tah aki-aki. Tuh ge masih aki-aki make HP mah boga opat keneh. Tolong aki-aki ya Allah pakai SMS-an kene aduh aing garetek gadegen lagi aya aki-aki SMS getek ya Masya Allah karim nungguan ajal liyuqdo ajalum musamma ketika datang ajal khurujur ruh anil badan ruhul hayat keluar ti awak. Hai. Apa geus anda datang ka dinya? Hehe. Summa ilaihi marji'ukum jaga. Beres kiamat. Bakal dihijikeun ka Gusti Allah. Geus hiji di masyar teh dek dinaonkeun. Summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah bakal ngabejakeun hiji-hijina pagawean urang waktu urang di dunia. Ih, cara lieu biasa. Sing hade, biasa sing hade jasa. Cenah kiai. Asana kula mah keur ngorang loba jasa dosa asana moal dihampura. Hehehe, blon tah nu kos kitu tah blon. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Kristen. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Yahudi. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Konghucu, Buddha, Hindu. Pangeran urang mah Allah nu sifatna Ghafurur. Sangkirang loba dosa. Apan pangeranna Maha Ghafur. Ghafur teh hartina wazan paulun. Cek tukang ngaji mah segat mubalaghah maha hampura. Sangat ngahampura. Sabaraha dosa sia sakolong langit hampura ku aing pan aing pangeran. Tenang.
Aduh cenah baheula ngadu koprok ulah kakarak jadi tukang ngadu koprok, bandar koprok di hampura. Aduh cenah tuh kuari bandarna teruskeun bae jiblon beurang. Tobat, asal tobat ka Gusti. Nu mentek nu bahaya mah mutuskeun rahmat. Eta tah. Ulah. Ngalamun bedi mah dosa aing mah gede jasa ya terutama maling lah sana aing mah mal di hampura deuk maling di beg. Eta blon ka jelema. Inna rahmati wasi'at kulla syai. Inna rahmati sabaqat. Rahmat kaula ngaleuwihan tina seluruh perkara. Rahmat kaula geus kaula. Urang mah boga pangeran teh Maha Ghafur. Asal urangna tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika urang mabok baheula, pernah zina baheula, naudzubillah min zalik. Bogo judi mah di mana aya topeng, lenong di dinya urang main koprok. Di dinya urang main dadu rolet jeung sajabana. Nah, kuari barang ngaji teh pagawean aing kumaha yang ke di akhirat. Asana aing diputer-puterkeun kurbah heula. Nah, tobat ka Gusti Allah. Ketika orang tobat astagfirullahalazim Gusti, hampura dosa abdi baheula. Hiji abdi sok main koprok, main dadu, main rolet. Aduh, hampura deres mun menang melehan bae Gusti. Taya tobat. Cak Gusti Allah. Ari Pak Abdi nyahoun hamba kaula anallahu robban. Bahwa nyana boga pangeran nu ngaran Allah, nyana keur menta hampura ka Allah. Aing teh ya cak Gusti Allah. Berarti nyahoun nyana ka pangeran nu bener aing jeung aing teh ya Maha Ghafur. Geus. Hei hamba kaula. Kaula ngahampura ka anjeun. Geus dosa anjeun koprok, dadu, rolet, judi deung sajabana dihampura ku aing. Beres. Sorga. Ya Allah, aya lenong main deui. Aduh, cek Gusti kamari geus tobat gaing main deui bae blon teh budak. Blon teh budak menang. Minggu malam Minggu judi, malam Senin tobat deui ka Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Alazim Gusti. Oh, nyahoeun nyana. Boga pangeran nyana ngaranna Allah sok ngahampura kuari siak keur menta hampura ka dihampura kuari. Geus. Salamet. Malam Kemis judi deui. Aduh, cek malaikat kamari judi kuari tobat mari deui judi tobat deui. Ah, tetep aing memang tugas nulisan bae. Nulisan bae nya mah tuh. Tetep bae 10 kali maksiat 10 kali tobat dihampura wae Gusti Allah mah. 100 kali maksiat 100 kali tobat dihampura wae ku Gusti Allah mah. Beda jeung ka urang. Urang boga salah kaki jayet menta hampura, dihampura ku ulah deui nya. 2 kali nyeun. Sia kabarieun salah kuari salah deui bae. Teu hampura deui kudu mah hampura. Agas awas tah nista maja tinggal hiji deui sia. Awas ya geus maja sia ieu. Kadituna tinggal ka mana eta tas maja. Aduh, barang geus nyieun salah deui ka 3 kali. Gas, indet sia. Angkat kaki sia di imah aing. Boro-boro ka batur ka anake. Indit sia di imah aing. Tak ada ampun bagimu. Wah, haram. Gas, aing teh hayang ngedenge jeung teh neuleus sia. Gurat batu datangkap. Detik ieu, indet sia. Oh, hampura. Urang mah kos kitu. Urang mah kos kitu sebab ku nafsu ka Allah mah lain. Urang geus bobolokot, ku mabok, ku zina. Baheula keur digawe di pabrik sok nyokotan sapatu sabelah. Oh, sabelah panai 2 mah gede, sabelah mah diasupkeun ka dieu teu gajahoan. Isuk ai kaberan kencak kabeh nyokotna. Teu bisa dipake. Ya Allah, tobat ka Gusti tobat dihampura. Jadi urang boga pangeranana Ghafurur.
alhamdulillahirabbil asal tobatna beneran taubatan nasuha tubu ilallahi taubatan nasuha maka syarat hiji nadam kaduhu nomor kedua ikhlas nyabut tina maksiatna nomor katilu azam alla yauda ngazam moal balik deui salah amat mendak lamun teu kitu disebut tobat sambal suha mal deui ayo lada jasa isukan aya jengkol ngora sikat deui tobat sambal ngaranna kos awewe ngalahirkeun ngomong deui anu ngomong deui biasa menang 40 pe huhahehe melendung deui tobat sambal kos gitu kan. Aduh, Masya Allah. Dihitung-hitung deh, geus 14 anak. Keleh, kotok ngileung-leung. Tuh masalah sih. Katerusanana ieu. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu 'alaikum hafazah. Berarti Gusti Allah teh maha luar biasa lantaran ilmu gaib aya di Gusti Allah kuncina eueuh saurang-urang acan nu nyaho nu ngaheeskeun Gusti Allah anu ngahudangkeun Gusti Allah nu ngalempangkeun digawe Gusti Allah kemudian paeh terakhir ge nu ngamaehkeunana Gusti Allah deuk saha deui atuh nu leuwih ti Gusti Allah jamoal aya nu mantak wa huwa Gusti Allah teh al-qahir anu ngalindih anu maha kuat anu ngelekeun luhur Gusti Allah fauqa ibadihi ngaluhuran seluruh hamba ulah macam-macam Allah nu ngaayakeun ti eueuh apa aya hiji perkara nu aya teh tanpa diayakeun ku Allah moal aya menang eueuhkeun Gusti Allah apa aya hiji perkara lain dieueuhkeun ku Gusti Allah moal aya nu ngayakeun barang nu aya langit katut eusina bumi katut eusina Gusti Allah nu ngaeueuhkeun perkara nu geus aya nah Gusti Allah al-qahir fauqa ibadi sing hade jeung Gusti Allah mah nu ngaayakeunna Allah nu ngaeueuhkeunna Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi anu ngahirupkeun Gusti Allah ngemaehkeun Gusti Allah nyehatkeun Gusti Allah ngageringkeun Gusti Allah nyugihkeun Gusti Allah nusakeun Gusti Allah makirkeun ngamiskinkeun menang Gusti Allah kabeh eueuh nu kaluar ti Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibad apa aya nu lain nang Gusti Allah eueuh cenah dokter nu nyehatkeun dokter ge modal ulah waka kabatur sia dokter sia bae teulanan leg-legan Gusti obat ca modar-modar keneh bae nang Allah berarti ulah dikira urang berobat ka dokter lamun urang itibat nang dokter kudu maca 2 kalimat syahadat sing hade nu nyugikeun cenah bos urang bos ge kadang-kadang susah deui teu saeutik nu kamari ieu sugih ku ari susah embungeun jana susah cak Gusti Allah susah sia susah bae jabari di zaman gusuran di tahun 72 mulai tahun 70 hiji asup gusuran ke pasar kemis tanah teangan saukur 75 rupiah murah jasa jelema ngajar ruang meuli simking meuli ponik sepeda teh wah luar biasa tahun sakitu tah kulantaran atuh abah kula mah henteu gusuran atuh kula mah makena henteu ponik henteu simking makena mobil mau sepeda nu gede teh wae nu gede teh kadang-kadang mah berat ku sepeda moal mawa sepeda aing geus eta wah kabelah dieuna wah mariri motor belah dieuna makin naik harga tanah meuli mobil oi belah dieuna pisan di tahun 80 ka dieu wah eta luar biasa jelema ngajualan tanah meuli angkot aya nu 30 aya nu 20 hirup keneh nu kamari boga angkot 40 ku ari teu boga sapeda-sapeda
Mal dibejakeun jelema ge aya wari di dieu. Tadi ge sasalaman jeung kura. Iya. Aya ya Allah. Lalakon harta si gade daekeun jeung hayangeun nya teh eta teh kada teu. Wah susah sia. Kamari sogih sia. Turunan Muhdi, Bupati Muhdi luar biasa, raja di Kabupaten Tangerang. Moal aya 2 Bupati Muhdi, wawasan kaharepna luar biasa. Sehingga tanunyeun jembatan Cisadane, kemudian di belah dinya teh aya terminal, sisi jembatan di dinya aya terminal, eta hasil Pamuhdi. Kula keur sakola SD. Begitu datang Gubernur Jakarta, dicacat ku gubernur. Cak gubernur teh Pak Muhdi pikirannya terlalu pendek. Ini paling 10 tahun. Kita berwawasan harus 50 tahun ke depan. 10 tahun penuh ini di sini. Jangan di sini cak ini buat terminalnya. Walaupun enak sekarang 10 tahun bener baik. Nah iyalah gubernur Jakarta sakara. Ali Sadikin. Oh, ulah naing jeung sia mah. Ali Sadikin. Wawasan luas, oh benar. Tapi di alam, sebab naon? Nyana menciptakan sebuah terminal anu luar biasa strategis. Nah, di daerah Gondrong, Cipondoh asup kadinya, di Pasar Kemis Balaraja asup kadinya. Soal strategi diakui, tapi soal ke depan paling 10 tahun. Baheula kula ingat baik istimewa Pak Ali Sadikin memuji Pak Muhdi. Sugih Pak Muhdi teh, eureun. Jadi bupatina pelepas teu kudu diceritakeun ku ari. Masya Allah keluarga. Terus kebelah dia namun ku kula diceritakeun ketua DPR Tangerang di zaman harita. Nyaho kula. Kok bisa nyaho? Babaturan abah kula berangkat ke Mekah pada tahun 75. Ngahiji di dieu waktu aya anu nipu di Pasar Kemis. Ngerekrut jamaah haji Tony ngarana. Tuh bener nyana katipu berarti tah loba ngajakan abah kula terus supaya kanyana dipapageun make sedan kula ge milu sagala teu lah cak abah teh moal kadinya lain dirarasaan sabaraha puluh manusia nu katipu ku Pak Tony per detik ieu teu puguh tarangna teu puguh bujurna. Tah abah kula mah jeung urang Tangerang jeung ketua DPR nyana nu milu ka dieu sugih jasa kanyahoan sugihna angkot Tangerang Kalideres Cengkareng nu nyana kabeh di samping nyana jadi ketua DPR moal dibejakeun ngaranna sebab gua geus tarusah aya insuna ku nu ngaji ka dieu seuri bae nyana heuh bener nya salaman tadi ge salaman aya insu si eta naik angkot kuari mah baheula boga angkot kuari naik angkot keur carita harta sugih jasa pat susah jasa kuari nang saha eta nang Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Soeharto 32 tahun ngajabat luar biasa harta ku jadi korup wah luar biasa nu ngadaharna lainnya rugi amat. Mana hese beleke hasil korupsinya na di sidang tetep di hareupeun Allah di Rabbul Jalil nu ngadahar nu ngalebok lainnya rugi teu otak pikir tah nyana nu di sidang anak nu ngeuna anakna ke bakal di sidang deui bae sarua bae namun perjalananna teu beres rugi amat jang pemikiran urang jijaheuh nya aing anu kitu neangan kunaon batur anu menikmati deres mun teu disiksa nang saha eta Allah nu ngakitukeun wa huwal qahiru fauqa ibadi lengser Soeharto jambungeun lengser nang Allah lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah cek Gusti Allah sia de galawan aing buang kawaraha amat disunamikeun sia ku aing di Denmark nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad di Amerika nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad demo di unggal negara teu dilingseuh ku negara ku pimpinan negara masing-masing dek keluar ti Indonesia teu meunang di berbagai negara dek demo teu bisa tinggal ngadoa ka Gusti Allah
Kangjeng Nabi nu Gusti Allah abdi nu Gusti Allah nyeri mah nyeri bae tapi apa daya ieu Gusti abdi mah nyanggakeun ka Gusti dibere angin badai Amerika wah luar biasa parem kerugianna 590 triliun dolar ji ulah dikira macam-macam kuari teu loba omong Muhammadan teu loba omong kuari teu neko-neko lawan sia Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah aing mah dicaci maki ge ku sia ja tetep iman ka Kangjeng Nabi Muhammad caci ku sia maki ku sia aing mah moal robah iman ka Gusti Allah geus diserahkeun ka Gusti Allah unggal peuting nyanggakeun ka Gusti meureun lain urang Indonesia bae di Irak di Iran di berbagai negara Gusti nyanggakeun ka Gusti teu puguh teu karuh badai di Amerika ndek kumaha deui lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibad di batak sing hade ieu di Indonesia ge ieu kuari pemerintah ngalawan Al-Qur'anul Karim deuleu tungtungna nu sarugi teu daek ngazakat cak Gusti Allah titipan aing siana nu aing hartana ge nu aing ngan ku aing keur dicoba sia dibere teu daek sia ngazakat awas sia cak Gusti Allah aing teh wa huwal qahiru fauqa moal kebal deui disetrukeun sia ku aing bener bae menyon nu menyon ka katuhu nu menyon ka kenca nu leumpangna ingkleug-ingkleugan janu sugih eta teh ku sebab teu daek zakat rasakeun sia Allah ma wa huwal qahiru fauqa ibadi wali Allah ma asal geus teu daya teu upaya geus gado ajang bangsa jeung umat nyanggakeun ka Gusti jadeg ngalawan kumaha tuh dek ngalawan kumaha aja begana asal ngalawan rantai jeung teu puguh pamimpin mun puguh pamimpin mah siap sadajan di rantai ge pamimpin ieu teh anu endek arah jujur jeung adil doa bae ka Gusti ngadoana ngan teu meunang menta adab teu meunang ngadoana ya Allah ya Rabbi tunjukkeun pemimpin nagara abdi Gusti janu Gusti tunjukkeun gubernur tunjukkeun bupati tunjukkeun camat tunjukkeun Gusti lurah nu mantak aya bae ta lurah teh anu kamari bang kawarah poe ieu jadi bener loba eta mah tang Gusti Allah dibulak-balik peuting nang Gusti Allah beurang nang Gusti Allah hujan nang Gusti Allah panas nang Gusti Allah urang hirup nang Gusti Allah isu pageto paeh nang Gusti Allah aya di luar naon kitu ngaranna kakawasaan jeung iradat Gusti Allah moal aya wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah mantak lamun geus diasupkeun ayat ieu ka jero boga naon atuh urang kasep dijadikeun kabanggan goblok cak Gusti Allah sia dibere kasep lain pake sujud ka aing dipake bobogohan jeung Gerang Karawang boloon sia dibopengkeun sia ku aing sia bobeng wal qahiru fauqa ibadi dibere geulis lain pake sujud ka Gusti Allah endahan pake di layar kaca di layar perak layar emas boon ta budak deleukeun ku aing sia moal kebal deui keriput ngadadak wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah ya Rabbi contoh nu sugih jadi susah lain setik nu gagah jadi lemah lain setik nang saha nang Gusti Allah nu turun tina jabatanana langsung nang Gusti Allah kitu keneh nu susah jadi sugih nu lemah jadi kuat anu rakyat jadi pejabat ngabuadeg ku ari mah nang Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi itu daya teu upaya urang mah aya nang ngayakeun Gusti Allah hiji perkara nu aya di luar pengadaan Gusti Allah nang Gusti Allah moal aya hiji perkara lain nang ngeukeun Gusti Allah moal aya atuh berarti aya jeung nang Gusti Allah hirup jeung paeh nang Gusti Allah ieu lawan ta wa huwal qahiru fauqa ibadi asupkeun ka jero hate urang pelakeun tanemkeun Gusti atuh abdi mah teu aya nanaonan mata nu ku abdi dinikmatin nu Gusti waya dicokot bae engke makan rabun-rabun ceuli du pake ngadengekeun sagala kanikmatan suara-suara nu Gusti supaya to mah ditorekeun ku Gusti nanaonan
Contoh tatangga abdi geus teu neuleuh geus teu ngadenge. Dicabut ku Gusti, meureun isuk pagi eta mah abdi Gusti. Nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya-daya. Ieu irung bisa pakeng, hirup udara ge nu Gusti. Anu ku urang dihisep ka jero kaluar ka jero kaluar ka jero oksigen alam ti Gusti. Sing hade eta teh ketika ku urang dihirup aya di dinya teh nur ilahi jadi makrifat. Ketika kurang dihirup kadinya aya tata panyakiteun jadi darah tinggi. Hirup kurang jadi virus dan lain sebagainya. Itu ya urang menang Gusti. Wa huwal qahiru fauqa ibadi sing hade. Dihalangan ku dokter make masker teu meunang aya penyakit asup nu pangheulana kena penyakit nu make masker. Jia tuh geus ku kitu bae to ti Gusti Allah sakadar suat sareat mah. Jehe horegana lamun geus cak Gusti kitu bae geus teu bisa. Ngan memeh datang ka hakikat eta urang dikudukeun bersyariat. Tetep kudu bersyariat. Aing mandek diuk bae dahar teh dahar ge ku bagus. Geus datang encan sia ka dinya. Geus datang encan lamun kayakinan sia geus datang ka dinya bakal bener, tapi lamun sakadar ngadenge surah encan kayakinan mah bisa payah kalaparan sia. Ulah tetep bae. Sapoe geus nu mere dahar mah nginum ji. Aing jadi kos kieu ya. Geus jadi kunang-kunang poa payah geus. Kurang keyakinan sebab naon? Sia keyakinan ka Allah na melalui naon? Coba heula. Mentak tama kudu ditungtun ku guru toriko untuk mencapai hakikat. Lantaran make contoh-contoh kapan? Ji keyakinan teh aya ilmu yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Lamun urang geus datang ka hakul yakin dicontohan ku cak-cak. Teu kudu hese, Imam Syafi'i ilah mah dina hikam nya nama nyonton make cak-cak urusan rizki teh ya. Kumaha cak-cak cicing bae. Iber henteu ka mamana henteu. Nu datang dahareunana ka nyana. Atuna naonan tareungit datang ka nyana. Coba. Jeun panyakit eta reungit. Nyanana cicing bae cak kunaon tuh reungit ka dinya. Caplok. Pan eta dahareun nu datang ngaranna. Dahareun tah mun urang geus boga kayakinan model cak-cak meunang cicing bae urang. Geus lamun aya kiai cicing bae kiai cak-cak. Manuk onam cek sehato ilah. Manuk onam nyana aya hiberan ti sayangna. Rendah keneh. Sanajan nyana teh berangkat himason, tagdu himason, taruh bitonan. Nyana inditi sayangna keleh beteung, sore datang. Ye, gendut beteungna. Teu pernah kadenge manuk boga pabrik. Teu pernah kadenge manuk boga perusahaan, sugan supermarket, Indomaret dan lain sebagainya. Tapi nyana indit ti imana hiber. Sore anakna kaparaban, nyanana gendut, ngan eta make usaha keneh nu leuwih hebat cak-cak. Nyana mah asal kaluar bae tah diparatok teh huluna cak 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 cak. Kadang-kadang kupu-kupu nu gede ge kadahar teh blonjang teh. Kupu-kupu deuk naon tuh kadinya. Ieu nang saha eta ngatur? Nang Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Gua rendut eta cak-cak pohara jasa lempang teu daun henteu dahareun udah ratangna. Atuh berarti urang mah ieu blon eleh ku manuk eleh ku cak-cak. Make jeung gelut sagala urang mah neangan sesuap nasi. Make jeung teu salat sagala neangan sesuap nasi eleh ku cak-cak. Eta cak-cak kadengena doang kurang pada mah ji kadengena ku urang cek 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 cek. Lamun urang dibere kaberenehan sieun ka cak-cak sebab nyana teh muji lo. Urang lamun keur hees kieu aya cak-cak haju urang dibere kaberenehan Allah sial nyinggung aing sial. Sia Allah-Allahan aing kerek blon sial. Bisa dipaehan ku urang cak-cak.
tak eta kitu teh eleh ku cak urang. Waduh, si atuh ilah mah geus kohar jasa. Hese. Urang nyaritakeun ilmu hakikat lamun eueuh si atuh ilah hese. Tah, dibere contoh ku Syekh atuh ilah teh datang henteu sia kayakinan sia kadinya. Datang ka manuk make ikhtiar keneh. Ngan sakikitulah datang ka cak geus ikhtiar sama sekali. Urang datang ke mana? Kudu aya nu nungtun, mimiti ngaji heula supaya ilmu, aya ilmu. Geus aya ilmu, ngaranna ilmu yakin. Ye, bener ye, naik dilaksanakeun supaya datang ka anu yakin. Sageus datang ka anu yakin dibere deui hak. Jadi hakul yakin. Geus datang ka hakikat di dinya. Nikmat hirup geus datang ka dinya. Lawan Gusti Allah. Wa huwal qahiru fawqa ibadih. Gusti Allah maha nu maha ngalindih, nu maha gagah saluhureun manusia, saluhureun hamba. Di antara keistimewaan jeung kagagahan Gusti Allah teh wa yursilu alaikum hafadzah. Gusti Allah ngutuskeun urang kabehan ka malaikat hafadzah. Malaikat hafadzah teh malaikatun tusi amalakum, malaikat anu tukang ngitungan jeung nuliskeun kana amal-amal urang. Likulli insanin malakani tiap manusia aya dua malaikat, malakun an yamini hiji malaikat dikatuhun, wa malakun an shimalihi kadua malaikat dikencaeun. Sing yakin sing hade aya dua malaikat posisina cek sakaol mah di dieu, malaikat teh cek sakaol mah di dieu, di bibir katuhu urang, ditungtung bibir kenca urang. Cek sakaol mah nyana teh dipundakeun urang eta mangan sakadar caritaan-caritaan beuki ka jero. Nu jelas aya dua malaikat yakinkeun deuk di mana bae posisina, hiji katuhu nu hiji di kenca. Nu belah katuhu teh ieu nyana tukang nyatetan anu bararagus faida amilah hasanatan katabaha sahibul yamin. Di mana orang berlaku baik ditulis ku malaikat nu aya di katuhun. Urang salat, urang puasa, urang zakat, urang ngaji, urang sedekah, anu kanyahoan amal-amal urang mah kanyahoan kabeh ke ku malaikat. Moal aya anu kaliwat kecuali nu aya di qalbu urang, malaikat ge teh nyahoeun. Pokona mancak di dieuna ge pancak di dieuna tah malaikatun tusi amalakum, pagawean berarti pagawean zahir. Dicatat kabeh jang diangsongkeun engke ka Gusti Allah do bakal ditimbang teh ya. Catatan amal urang engke bakal timbang catatan amal. Urangna ngajedog di dinya. Di mana-mana beramal goreng wa idza amila sayiatan qala sahibul yamin li sahibis shimal. Di mana-mana urang sebagai manusia ngalaksanakeun kagorengan cek malaikat nu katuhu bebeja ka malaikat anu kenca isbir ulah waka dicatet heulana, ulah waka cek malaikat nu kenca pan nyana ieu geus maksiat heula la'allahu yatubu minha sugan bae nyana tobat geus ulah waka dicatet karunya engke di akhiratna. Masyaallah, oh pohara jasa. Ketika beramal bagus langsung catet. Tapi ketika beramal goreng malaikat nu katuhu nganasehatan isbir ulah ka jatuh ulah ka cak nu kenca padi geus beramal goreng nya heula lalahu ya tubuh boting tobat ke abeh ulah aya catetanana. Oh geus tunggu aya ki haji ngabonceng si mbak cak anu katuhu ulah ka catet ulah ka sabar heula sabar oh tobat beres balik Ki Haji seserian. Mantap jasa. Terus sabar apa ya sampai sapeting nyana teh masih seserian keneh we kakarak cak nu kencak mah ya catet atuh geus situ mah catet. Tapi lamun beurang nya ngabonceng simbak ngabonceng lampu putih gede adat penting natasi sa Gusti. Aduh renganan eta lain mah rom Gusti haram nyana nyekelan kacangkeng abdi aju ku abdi direm susuna karasa katonggong. Aduh eta jahenya gede cenceknya na susuna sotobat Gusti ka Gusti moal deui tuh teh dicatet kumaha teh cenah cak nu kencat geus tobat geus coba mun dicatet
Lamun datang ka isuk deui nya teh eta datang ka perlakuannya datang ka ngalakukeun can tobat. Ya catat. Masya Allah. Mendak sing ade dua malaikat na ieu lah wa yursilu alaikum hafallah. Dua malaikat. Jadi akhirat buku orang aya dua. Hiji nu belah katuh, nu hiji belah kanca. Dihijikeun dibuka satu persatu. Tet salembar demi lembar, salembar demi lembar, salembar demi lembar. Tenden di mizan timbangan. Nu kanca tenden di mizan. Engke mizan nu katuh nu ieu, mizan nu kanca nu ieu beratan buku nu mana? Urang aya di tengah-tengah di dieu. Sedengkeun timbanganana segede dunia. Nu deuk ditembangna segede Haji Asep leutik jasa. Cek urang atuh teh kudu gede-gede. Naon eta? Deuk nembongkeun kadahsyatan Gusti Allah. Buku ditimbang. Amal teh katuhu jeung kenca. Cek urang dihadapkeun ka dieu. Urang geus bareng-bareng ka mana ya? Aduh, puyang urang. Makading ditonton ku manusia kabeh. Haji Asep, ayo. Timbang tet caki haji aing kumaha ieu lalakon koteng masih kena oyag-oyagan tah jelema ge mah nulukun nu kicep-kicep ngenca aduh cek malaikat ji ngenca ieu. Aya amal naon emang kita coba amal naon itu numpang dahsat-dahsatna. Aduh, iya sok ngaboncengan si Mbak. SMS-an teu katobatan. Eta bahaya sih ada dan lain-lain. Duh, masyaallah inggis jasa. Wa yursilu alaikum hafadhah. Hatta idza jaa ahadakumul maut di mana sehingga datang hatta goyah lalakon hirup urang tadi dititipan dua malaikat datang ka paeh salila hirup urang terus bae diapingku dua malaikat nu mantak minimal urang teh izin ka malaikat ketika urang asup ka WC malaikat teh cicing di lawang WC ta eta teh neulekeun urangnya na teh nu mantak dina ahli tasawuf masuk ka WC ge make samping lantaran bener di luar manusia teu ningali tapi ka malaikat mah neuleukeun cek malaikat teki haji cek malaikat komo lamun awewe mah dideuleukeun ih aya naonan eta kan malaikat teu boga nya nama lain awewe lain lalaki. Jadi dia lebih gitu, aya kacang. Nih orang isi nasup kadinya sih ada mentak diuk, ulah kena kata komo datang make naon karangaran natilam. Nah, hirup orang dititipan dua malaikat, iya malaikat rokib, nu iya ngaranna malaikat atid. Taeta teh datang ka maut hatta idza jaa sehingga di mana datang ahadakum da kasalasiji aranjeun gabe al mautu paeh tawaffathu rusuluna ngamautkeun ka eta ahad ieu ka urang rusulna utusan kaula nu agung cak Gusti Allah sa malaikat nu sejen deui ta mah al malaikatul muwakkaluna biqabdil arwah malaikat anu diwakilkeun ku Gusti Allah jang nyabutan roh-roh manusia bahasana rusuluna jamatina rasulun rusul nu madak al malaikatul muwakkalun malaikat tu diwakilakeun ku Gusti Allah tita nyabutan berarti loba malaikat eta anu nyabutan ngan pemimpin nama hiji malaikat Israil hiji nya tah ngan anak buahna wah geus teu kaitung layuh sudah moal ka itu mantak dijamakeun rusuluna geus aya utusan-utusan anak pemimpinna hiji malaikat Israil
hayang nyaho sagede kumaha eta malaikat Israil. Malaikat Israil teh mun hayang nyaho kagedeanana eta teh lir teh beda jeung piring nu dihareupan ku manusia. Dunia teh segede piring, segede eblek. Jadi manehanana neulekeun sapoena 2 kali isuk-isuk jeung sore-sore. Didelekeun ku malaikat Israil neuleuh ka Lauhil Mahfuz, neuleuh deui ka eblekna atau ka dunia. Ka sore-sore neuleuh deui, ka isuk-isuk neuleuh deui. Nu mantak dideuleuh lantaran cek Mujahid ju'ilatil ardu limalakil maut misla tosti. Cek Kiai Mujahid ti Kangjeng Nabi dijadikeun bumi pikeun malakal maut ku gedena malakal maut lir teh beda jeung ngaharupan pinggan atau ngaharupan piring ya tanawalu minha hina izin. Manehanana bisa nyomotan langsung lantaran sagedena piring atuh deka mana sia dicomot terus piring atuh sagede piring geus. Deka mana sabaraha miliar manusia piring di jero piring malakal maut kitu percis sakumaha ngahareupan piring bae. Ya Allah ya Rabbi. Dunia kulluha baina rukbatai malakil maut. Dunia sakabehna kaluhur 7 lapis langit kahandap 7 lapis bumi. Ieu teh baina rukbatai malakil maut aya dina dengkul malakal maut leutik. Ajumanehanana ieu neule sapoe sapeting teh 2 kali neleukeun anu ragragti mustawan Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha teh hiji bentuk tangkal kayu di dinya daunna teh aya ngaranan manusa hiji-hijina. Dideleukeun ku malakal maut asal geus geus kuil saya nah Jepri geus kikituan kabeh kitu heula 40 poe eta geus mayit berarti tinggal ragagna doang. Tangkal Sidratil Muntaha nu teu kadeuleuh tungtungna ku Kangjeng Nabi saat eta ku gede-gedena tanggal Sidratil Muntaha ku malakal maut teh dideleukeun eta asal geus daunna nah dideleuh ka jelemana sia 40 poe geus mayit tah sebab geus kitu tinggal ragag asal ragag tak jadi kuil-kuilan heula mentek Si Abdul Qadir waktu keur muriang teh waktu keur muriang geus daratang kabeh careurik cek Tuhan Si Abdul Qadir leuleuh ka Sidratil Muntaha dibere dibukakeun hijab ku Gusti Allah ngarannyana masih manteng keneh encan kitu encan naon katukeun kitu ngaranna naon tah ngaplek encan ngaplek. Jadi masih ajeg kene cek Tuhan Si Abdul Qadir ulah ceurik kabeh wahai para pamajikan wahai para anak dulur kabeh lantaran abah nu ieu moal wakapae gering nu ieu mah sebab tuh deuleuh masih kene can ngaplek ka hiji. Nomor kedua anak abah nu ngaran Abdul Razak masih kene aya di tonggong abah dibere tah haji jeung ke datang ka ieu mah kitu bae lamun muriak malah kapae abah mah kadeuleuh di Sidratil Muntaha tuh teger kene prak isukna modal ya nyahoan antak ki haji. Iya, nurek cerita paeh mah masyaallah. Nah, matak 40 poe ngaplek geus mait ngaranna. Urang ngobrol jatuh muriang deui segala rupa masyaallah geus geumor jeung mait. Eta teh sok aya bae teh bahasa-bahasa anu aneh, bahasa-bahasa anu mengarahkeun kana yen manehanana deuk maut. Sering bae geus kajen kumaha ge, kadang-kadang silaturahmi kaunggal dulur kaunggal babaturan anu kitu. Aya anu kieu babagi bae eta geus harta tah abah mah geus moal eta geus dibere sadar ku Gusti Allah. Asal geus 40 poe ragag tak langsung Israil. Asupkeun ka kantong. Set. Eta kantong eta teh mun kurang ditarik hirup deui. Kantong ruh.
Ya Allah ya Rabbi, endek lumpat ka mana tuh urang? Boro-boro ku Gusti Allah fauqa ibadih al-qahiru fauqa ibadih. Nang ngadenge malaikat na bae kos kitu. Mentak ulah sok bloon deui urang hirup. Ya Allah ya Rabb. Tah eta malakal maut Israel jeung para penggawa para hadam-hadamna nyabut nyawa ketika geus datang ka ajalna. Wa hum la yufarritun. Moal lalawara, moal sembrono sehingga kasalahan moal. Moal aya nu paeh kasalahan moal. Moal aya. Dan ieu nu ieu muriang, nu ieu cager bugeun. Lantaran diri itu dan nu ieu tak, cak urang salah ka malakal maut. Tah digireun ieu mah nu geus geuringna ieu tahu. Urang mah bisa kos kitu tah. Henteu malakal maut tah. Ieu gering-gering bae can gaplek mah ditu tenang bae. Ngaplek ka kara. Ayo sehat tinggal sehat geus gaplek. Cak malakal maut dek ka mana sih? Dek ka mana sih? Idih jeung kabar sagala. Geus ngaplek bloon sia. Eta urang geus ngaplek itu mantak sing hade. Masyaallah. Eueuh nu kasalahan, eueuh nu sembrono, wa hum la yufarritun. Yana yuqassiruna fiha bima yumarun. Moal aya lalawora. Nah nu diparentah ku Gusti Allah can waktuna hajar bae moal aya malaikat. Moal aya bahaya tuh. Oh, emangna polisi di urang. Hakim di urang, jaksa di urang can waktuna ge. Hei, ieu mah geus waktuna ge lantaran nyogok. Eta teu kitu. Nya nama la yusuna ma amarallah. Geus kitu kumaha tah? Paeh. Sumaruddu ilallah. Dibalikeun ka Gusti Allah. Allah teh maulahumul haq, pengurus Gusti, pemilik anu lurus anu bener, pengurus anu sabener-benerna. Dek dinaon ka lieu liujazihid, dek dibalas. Ku ari mah urang diurus teh alah pengurusan majazi tah mah. Ke urang bebalik ke pengurus anu sabener-benerna Gusti Allah. Sakumaha nu baheula urang waktu di alam arwah balik deui urang. Ka ditu deui ka Gusti Allah. Tinggal kumaha babawaanana. Jadi di awak urang teh aya dua, nomor kahiji jasad, nomor kadua ruh. Dua. Ta eta teh ngasukeun roh kana jasad. Diserahkeun ka Gusti Allah, nyanggakeun sadaya-daya. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Ai jasad makasib kandel supliun bangsa handap zulmaniun bangsa poek bangsa zolim awak urang. Apanun bangsa bacin bau awak urang. Airuh mah latifun nazifun tohirun lelembutan lembut bangsa bangsa uluyun bangsa luhur ruh mah nazipun tohirun rahmaniyun rabbaniyun irah urang. Jadi bertolak belakang antara jasad jeung roh sangat berbeda. Sebab naon? Sebab di antara roh dibere nafsu jeung syahwat. Dimentak di ilmu toriko engke bakalna digambar awak urang teh lain sadzikir-zikirna. Digambar aya lelembutan posisi-posisina di mana roh nu mana posisina. Dek naon dek dibersihkeun ruh teh. Sebab urang mimiti ibadah teh make ibadah zahir fikih ngaranna. Kemudian urang make ibadah teh golbu kadituna make roh. Nah ieu ruhani urang ke manu ibadah teh nu teu kanyahoan ku malaikat hafazoh mah hancam hanya nulisan-nulisan anu kadeuleu ku matanya anu kasaksian ku nyana. Ibadah pagawean zahir ketika geus pagawean qalbu jeung roh malaikat hafazoh ge geus teu nyahoeun hanya Gusti Allah. Nu mantap ketika ditimbang berat ka katuhu. Padahal amalna teu sabaraha. Malaikat ge protes, Gusti, da bukuna ieu sakikieuna kok bagus amat. Hanya aing nu nyaho cek Gusti Allah. Lantaran nyana nu zikir ka aing tiap nangtung, tiap diuk, tiap rek sare, ngedeng dan lain sebagainya sia mah teu nyaho cek Gusti Allah. Ruhnya na ancul-anculan ka aing.
Nu matak ibadah lamun geus make ruh bakal nikmat ibadah teh. Geus teu make awak deui. Awak masa birata mah lalagaan doang. Ngahareupan dahareun jang awak. Ngahareupan inuman jang awak. Ngahareupan si mbak jang nu handap. Segitu bae tah hirup mah. Gitu bae. Tapi ketika ngahareupan bacaan Al-Qur'anul Karim, qalbu. Ruh. Ketika maca sholawat, qalbu. Ruh. Ketika istighfar, qalbu. Ruh. Ketika urang ngaji kos kieu ruh. Roh urang ieu teh keur mikir roh urang teh set. Roh urang narima kana keaslian bener cak roh teh kos kitu, kos kitu, kos kitu, kos kitu. Sadar hati urang dipadu jeung roh sebab di jerona aya sir. Nah, tidinya teh bener cak roh teh kos kitu sadar. Benar, terus sadar. Kesalahan di jero majelis ya. Luar biasa. Tobat bener, tobatan cak roh teh atuh. Lah cilaka kabehan urang ke di akhirat. Oh nya, geus tobatan bae urang ibadah bae geus ka Gusti Allah. Ketika urang teh ngahiji ta qalbu jeung roh teh kitu kaayaanana. Nah, di dunia mah jasa kedeung. Geus urang mah ibadah bae geus ka Gusti Allah bener jasa eta. Urayan-urayan Al-Qur'an teh geus bener jasa cak roh teh kos kitu. Kaluar bae ti majelis taklim. Mio di start tang. Aya bae jahe. Haji ke mana? Kasih kupas sekian nanti gua lagi endek. Emang neng jeung sa? Tadi naik angkot. Ye, Mbah Haji jeung sa? Sorangan. Engko lah milu bae. Oke deh. Teh eta roh mata dendam roh. Tolol, goblok, cilaka sia. Cak roh, cak nafsu ya cak nafsu. Terus. Bangunna putih ya ieu mah. Cak nafsu tah hawa nafsu, cak roh ulah cilaka ieu cilaka. Roh mah pancet gen nazifun, latifun, nazifun, tahirun, rabbaniun roh. Pedang langsung ti Gusti Allah. Pangheulana diciptakeun teh roh memeh urang aya di alpaisana 2000 tahun sebelumnya dunia roh geus diciptakeun ku Gusti Allah. Ku ari tinggal diasup-asupkeun bae. Tata cak roh teh aduh cilaka ieu asana balik ka Gusti Allah. Cilaka ieu balik ka Gusti Allah. Aduh cilaka jasa ieu. Tetep we cak hawa nafsu. Ya roh ieu putih tanya. Dilalaunan-keun urang, "Mbak di mana cicingnya?" "Di situ di Cikupa, dekat Citra." "Iya emang sebelahnya." Pabuaran situ. Udah lama Mbak di lama, udah pindah-pindah dulu pabrik ono, sekarang pabrik itu ya. Lampungnya di mana Mbak? Saya Lampungnya di Krui. Jauh, iya jauh. Makanya segen pulang. Sekira itu udah pernah kawin, udah suami saya nggak bener ninggalin saya. Jadi sekarang janda saya. Pak Haji punya istri nggak? Punya sih. Atau punya juga nggak apa-apa. Emang di agama makan boleh laki-laki makan 2. Masya Allah mantap biasa. Aduh, luar biasa muringkak bulu ujianannya. Aduh. Ya Allah, ada nomor HP-nya nggak? Kata terus adlot. Cak rote aduh, haji. Cak nafsu terus. Asana hesen yang anu putih kos kieu. Hese eta mah adapun ka ditu na mah atuh aing meuneun terus rumah tangga main teu atuh lah tuh babari teh mah. Tah ngaranna milik geus dihareupeun teh mah. Masyaallah. Eta kos kitu tah. Keur di jero majelis iya. Waduh geus tobat aing geus tobat. Keluar ti lawang majelis deui ta tobat. Masyaallah. Nah, awak kurang teh 2, roh hiji, jasad hiji. Lumantak ke di akhirat roh teh ieu teh nyarekan awak. Goblok cak awak teh aing mah pan bagus diciptakeun tungtung naman ka neraka jeung aing-aingna. Rokan ka bawa ka neraka. Sial jasa cak roh teh. Ye, atuh cak awak teh sia teh kunaon daek bae lain hayu ka aing teh.
pan aing mah bangsa robani, siama bangsana bangsa jismani. Siama pan sakifun, berat supliun bangsa anak zulmaniun. Tah